Kamari tos nuningakeunnya kisah cinta tradis nya bariro sareng carobena mugis ibunya. Kisah cinta bertepuk sebelah tangan aya di zaman Nabi Muhammad SAW. Eleh ikatan cinta dia lewat gitu. Kamari tos diuningakeun nya ngeunaan bariro gitunya sareng mugis nya. Yen bariro gitunya mangrupikeun hamba sahaya anu ditebus nya ku cara mukatabah eta ku cara dicicil kadununganana nya ta akhirna dilunasan ku Aisyah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummul mukminin harita anjeunna dilunasan akhirna bari roh gitu tos lunas mah akhirna tiasa ngajukeun kan misah sareng carogena nyaeta mugis lantaran dina bab Islam eta kenging tapi memang kamari diuningakeun nya aya syarat-syarat jual beli anu teu kenging nya diungkapkeun gitu nya nu teu kenging dikedalkeun gitu pamimisalkeun bertentangan jeung syarat-syarat Allah jeung Rasulna eta teu kenging. Kamari kan diuningakeun yen bari roh teh cek dununganana gitu nya sok dibebaskeun ku saha wae gitu asal hak walana hak pembebasanana eta dicepeng keneh ku dununganana gitu. Tapi ternyata saur Nabi Muhammad SAW teu bisa gitu. Innamal wala'u liman a'taqa saur Nabi Muhammad SAW yen hak wala mah hak pembebasan mah eta mah dicepeng atanapi dipimilik ku jalmi anu ngabebas. Ku kituna harita bari roh nalika dibebaskan ku Aisyah radhiyallahu anha maka hak walana oge otomatis nya eta dipimilikna ku Aisyah gitu. Nalika kekedununganana oh cenah eta mah cenah teu bisa nuuing gitu nya. Tah akhirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajelaskeun gitu nya teu aya gitu nya syarat-syarat anu bertentangan jeung hukum-hukum syarat Allah Subhanahu wa taala maka eta sadayana batal. Sadayana dina jual beli syarat-syarat anu bertentangan sareng anu tos digariskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana batal. Kamari tos diuningakeun jeung ngeunaan bab eta. Salajengna sakali deui hadis nomor 812. Jadi ngulang nya hadis nomor 812 terakhir kamari. Ngan nyambung saudara-saudara sareng 813. Hadis nomor 812 hiji hadis anu sumberna ti Jabir bin Abdullah. An Jabir bin Abdullah qala. Hiji hadis nu sumberna ti Jabir bin Abdullah anjeunna nguningakeun naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i fadlil ma'i. Tah ieu tos diuningakeun kamari nya ngan sekilas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalarang jual beli cai nya. Mun urang boga cai leuwih eta haram hukumna dijual belikeun. Simkuring kamari nu rame mah di Pasir Koja, Pasir Kuring ngebahas ieu gitu nya. Lantaran gitu nya di Pasir Koja mah tukang jual beli cai di dieu mah gitu nya PDAM sadayana gitu. Wa zada fi riwayatin dina riwayat anu sanes aya tambahan Imam Muslim gitu nya sami wa an bai'i dirobil jamali sareng jual beli punten nya dirob eta sperma punten gitu. Al jamali teh onta gitu. Jadi jual beli sperma ontak naon atuh maksudna punten macekeun gitu. Jadi mun urang mah gitunya urang misalkeun gitu boga jalur bibit anu hade gitu ieu teh gitu tah batur teh hayang gitu boga turunan anu hade tina jalur anu urang gitunya si bikangna teh akhirna minta nya dihijikeun bisa jodohkeun tah urang gitunya menta buruhna gitu bayarna gitu buruhna tina jual beli eta tah nu kitu hukumna haram gitu. Jadi punten nya macekeun mah teu naon nyandak buruhna eta haram teu kenging gitu. Janten saur para ulama dina pirang-pirang kitab ngajelaskeun hadis ieu eta mangrupikeun hal anu hina gitu teu kenging gitu dina Islam gitu nyandak buruh punten tina macekeun gitu teu meunang gitu hukumna gitu bayaranna tah gitu bayaranna gitu
MHD cenah ngajual gitunya, nah jasa gitu biasa sok aya kapungkur mah sim kuring kapungkur kantos nuju SD gitunya aya tetanggi anu memang hayang jago nanti HD bangkok eta mah gitu tah lamun aya nu hayang boga keturunan gitunya ti hayang jago eta teh biasa nama mayar gocap sakali teh 50.000 eta teh gitu lamun ngahasilkeun teh tah eta teh haram hukumna gitu kayak jago teh tetap rada. Jadi sekali deui nya tah bab ieu nya nu kahiji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis nomor 812 teh kenging haram nya ngical cai leuwih anu ku urang dipimilih gitu lantaran naon cai mah hakikatna ti Allah Subhanahu wa taala gitu nya tah urang pamimisalkeun ngagaduhan cai di bumi gitu nya mending keneh pasikeun kan sanes gitu teu kedah diical kumaha cara lamun cai kemasan gitu kan aya gitunya di urang nu ngical cai kemasan teh jadi masalah ya cai kemasan mah beda deui eta mah dikemas lagi ku urang kan aya modal urang beukeun ngemasna gitu tah ieu mah berlaku pikeun cai punten nu aya di sumur contoh atanapi ngagali babarengan ku kituna mending keneh oge mun dina bab cai mending keneh oge dipasrahkeun ka sosial atanapi jamiah gitu ayeuna mulai digencarkeun alhamdulillah di nya babakan Ciparai di ditu diabdi lantaran memang hara-haraeun bab cai gitu nya hese tah anu ngamimili gitu nya sumur artesis teh eta diusahakeun jamiah contoh masjid gitu nah dipimilihna ku masjid sangkan engke kauntunganana oge balik deui ka jamiah teu dipimilih ku nyalira gitu jantan pami dipimilih ku nyalira ngabeungharkeun nyalira ta eta hukumna haram Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh gitu. Alhamdulillahnya di Blok N mah aya nya polisi gitu dipayun gitu ajeuna ngobor nyalira alhamdulillah pas hari teh seueuring kantos tangan ieu gitu. Dikuningakeun ajeuna teh siap Pak Ustaz saya bikin cenah parolon ke belakang gratis semua warga bisa ngambil cenah ada mah Blok N mah kapangker gitu nya gratis eta mah gitu kantos ngabahas bab ieu ajeuna kuningakeun. Alhamdulillah dan eta nya nu kahiji nya teh kenging nya ngical kalewihan cai nya nu kadua nya dina bab dipunten macakeun nya eta teh kenging nyanda upahna gitu. Salajengna nomor 813 masih sami sareng 812 Ani Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala hiji hadis ti Ibnu Umar anjeunna nguningakeun nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur Ibnu Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalarang an asbil fahli nah ieu sami asbi sareng dirobi sami nyapunten nya sperma lah gitu janten bibit gitu an asbil fahli teh nyata sperma pejantan gitu nya rawahul Bukhari ngariwayatkeun Imam Bukhari jelas ieu ge sami nya mangrupikeun larangan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo nya nyanda upah atanapi ujroh nya dina bab macakeun gitu teh kenging hukumna haram gitu teh kenging. Salajengna hadis nomor 814 wa anhu hiji hadis Ibnu Umar sami radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur anjeunna saur Ibnu Umar yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i habalil habalah kantos ngalarang nya ka para sahabat dina bab jual beli janin nya jual beli janin teh nyata jual beli anu masih kene aya dina kandungan wa kana bai'an yabta'uhu ahlul jahiliyyah saur Ibnu Umar eta teh mangrupikeun kalakuan jual beli di zaman jahiliyah kumaha carana kana rajulu yabta'ul jazura nya hiji jalmi manehna meuli hiji ontak contona gitu nya ila antun tajannaqoh nepikeun ka si onta eta reuneuh gitu tanalika geus reuneuh sumatun tajalati fi batniha dijual
naon anu reuleuh nya dina onta eta gitu. Jadi anu dijual teh kadang-kadang dua nana si onta jeung anu dina janinna nya gitu dina kandungan si onta eta gitu. Kadang-kadang kan ngumpul anu anakna ngumpul gitu janinna ngumpul gitu. Kadang-kadang siga gitu. Nah, ieu jelasnya riwayat muttafaqun alaihi wa lafdzul Bukhari, ieu riwayat Imam Bukhari disepakati ku Imam Bukhari Muslim hadisna sahih. Ieu mangrupikeun larangan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu salah sapios larangan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antawisna nyaeta jual beli kucingnya dalam karung urang mah gitu. Jual beli kucing dalam karung teh nyaeta jual beli anu can puguh, teu puguh hasilna siga kumaha. Ieu di antawisna keras engke aya deui nya dina hadis nu sanes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangkeun ngeunaan buahnya anu masih kene aya dina tangkal gitu sok ditebak gitu. Ka eta ge teh kenging haram hukumna sami gitu lantaran naon? Eta sami jeung jual beli anu can aya, can puguh, buah-buah jadi buah-buah henteu gitu. Buah-buah teu aya gitu barangna tapi geus ditebak sakitu we pokona gitu. Eta hukumna haram. Ieu ge sami nya baiknya habalil habalah nyata jual beli janin gitu anu aya dina kandungan si sasatoan gitu nya ingon-ingon bonaon eta sadayana ditebak teh gitu. Hukumna haram. Sakali deui ieu kalakuan nya jual beli di zaman jahiliyah. Kapungkur karena itu lamun misalkan aya onta anu nya katakanlah spesies na sae gitu nya ditebak gitu langsung we. Gitu eta teh kadang-kadang dilelangkeun gitu. Urang mah ditebak misalkan 100 dinar, 200 dinar gitu. Nah, akhirna mah dibayarkeun we, lepas we. Nalika teu kaluarnya rugi anu meser gitu. Tah teu puguh gitu teu pararugi lantaran manehna memang jual beli dalam karung, kucing dalam karung teu pararugi mun ayeuna. Ieu oge saur para ulama kade nya aya memang keteranganna nu sanes dihandap tapi ieu oge anu lamun eces tapi ieu oge tos menjurus kiwari nya jual beli nu punten nya secara online anu teh diterangkeun gitu teu pararuguh kiwari kan rame nya tapi saeureusna mun diterangkeun mah halal gitu kudu aya videona jeung sesuai tapi kadang-kadang kan aya oge gitu anu meser puntennya gitu sabun jerona batu gitu batu ali gitu kan nah rame gitu akhirnya viral kan gitu rame aya nu ibu-ibu dingannya ditiup punten dikanyarekan eta nu COD ka tukang kurirna gitu lantaran naon lantaran eta cenah jual beli kucing dalam karung urang meuli teh meuli tiung cenah nu datang punten cenah jeroang cenah rame gitu nya nepikeun kariweuh gitu. Nah, bab nu karar itu kade gitu ya. Eta memang diantawis jual beli goror ya, jual beli tipu gitu. Bari nipu. Selanjutnya hadis nomor 815. Wa anhu hiji hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il wala'i wa an hibati. Ayeuna nu kamari nya kaitanna sareng bariroh nya kamari. Saur Ibnu Umar yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha nya tos ngalarang an bai'il wala'i jual beli wala. Nya tadi udah diuningakeun nya eta hak pembebasan hamba sahaya nya. Wa an hibati kitu oge nikeun nya ngahibahkeunana teh kenging muttafaqun alaihi hadisna riwayat Bukhari Muslim. Haram hukumna. Contohna kumaha? Contohna misalkeun gitunya tadi nya Aisyah nya anjeunna tos kenal tos lami jeung Bariro teh sok babantos nya di bumi Ummul Mukminin Aisyah saterusna Bariro memang sanes milik Aisyah tapi Bariro milik salah sawios sahabat Ansor gitu ngan kulantaran sahabat Ansor eta bager teras ninggal Aisyah nembe sumping ka Madinah tadi diperbantukeun akhirna lami we jeung Aisyah gitu. Nah, harita gitunya saur Aisyah lantaran ningal Bariro cekatan pinter gitunya faqih kan agamana nalika ngadangu pangaosan ti Rasulullah anjeunna mah langsung katalar gitu Bariro mah gitunya pinter ieu mah budak teh gitu nya hamba sahaya teh akhirna Aisyah kataji ku anjeunna bade dibebaskeun ku Aisyah diuningakeun gitu ka
dununganana tah harita tuntuna cek dununganana sok teu nanaon gitunya edek dilunasan sistemna langsung atau napi mukatabah teh dicicil gitunya setahun sabaraha sok mangga gitu ngan syaratna gitunya hak walana tetep nu bogana saya cenah dununganana gitu diuningakeun we hal eta teh gitunya ka Aisyah wah disatujuan alhamdulillah cenah simkuring dibebaskeun ku cara mukatabah gitunya diuningakeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab eta gitunya saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebas Aisyah mangga saya gitunya da puntennya Aisyah mah kan dirisikoana ku Rasulullah ratusan juta gitunya sehingga punten urang gitunya da beunghar Rasulullah mah gitu ngan Rasulullah memang milihna nya hirup dina kayan sederhana gitu Rasulullah teh beunghar sakali nikah Rasulullah jeung istri-istrina paling sakedik gitunya eta maharna teh 20 domba. Sabaraha 20 dombanya gitu. Domba ayeuna 2,5 juta atawa dugi ka 5 juta, 5 dikali 20 nah gitu 100 juta gitu. Urang mahar paling sabaraha gitunya. Komo ka Khadijah eta dugi ka 20 dugi ayeuna nyebatkeun 100 onta gitunya. Onta teh hargana sekitar 30 sampai 50 juta gitu. Dan Rasulullah teh pun beunghar gitu, sani sangsara teh gitu, beunghar ngan Rasulullah milih hidup daya dina kaen sederhana. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenging gitunya harta punten dina bab perang gitunya teras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenging harta dina nu sanesna biasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan dicanak secukupnya saja kanggo biaya rumah tanggina gitunya selebih nama Rasulullah sok di sedekah. Sekali sedekah Rasulullah lebih ke 100 onta 1000 onta. Rasulullah dina bab kurban nya kurbana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam numpang alipna kurban teh nyaeta 2 kibas. Gitu nya kibas teh nyaeta domba anu tidak agungna. Nu hargana mun kurang mah meureun 10 jutaan gitu. Eta teh pangalipna kurban Rasulullah. Biasana Rasulullah kurban dugi ka 50 onta 100 domba gitu bika sakit gitu sekali kurban eta teh urang mah kadang-kadang sasaham oge geus riweuh gitu nya gitu sekali deui nya beunghar tah harita saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu nya ka Aisyah bebaskeun gitu akhirna dibebaskeun ngan gitu cenah syaratna gitu nya walana teh gitu nya keukeuh gitu keur dununganana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirna tegas gitu nya tekenging aya syarat dina bab jual beli anu salian di syarat-syarat anu tos didamelkeun ku Allah jeung Rasul akhirna gitu nya ngabubu we dununganana gitu nya nah asalna mah bade dipeser eta oge gitu nya nyibatkeun dina hiji riwayat bab walana bade dipeser di kudunanganna teh biasa gitu lantaran memang tos hak milik Aisyah. Nah hubunganana naon gitunya bab wala nu kahiji memang bab wala nya eta engke aya kaitanna jeung bab waris gitu. Nu kadua engke oge biasana gitunya kapungkur di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaman Arab jahiliyah kapungkur bab wala teh mungkin prestis gitu. Jadi nya kabanggaan lah gitu. Malahan amal soleh oge sae gitu. Lantaran ngabebaskeun hamba saya teh mangrupikeun amal soleh nu kacida agungna gitu. Tahap walana gitunya eta bab dulu-duluranana engke bab kaitan jeung warisna eta teh biasa diulang. Gitu lantaran ke ribut misalkan bab dulu-duluran ulah alih gitunya misalkan ke urang gitunya. Gaduh rai gitunya rai urang misalkan hakna misalkan anggeus lah mane mah dilancep jeung situ cenanya sok bae kana malayar ka urang wah ribut gitunya engkena kitu lantaran naon dina bab waris dina bab sagalana engke jadi bakal ribut hukumna gitu. Ta ieu ge mantap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakali deui ngaharamkeun nya nahaan bai'il wala'i nya ngalarang dina bab jual beli wala gitunya nyaeta hak pembebasan hamba sahaya wa an hibatihi kitu oge mikeunana. Salajengna hadis nomor 816. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala hiji hadis ti Abu Hurairah anjeunna nguningakeun naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur Abu Hurairah tos ngalarang jual beli al hasad nyaeta ku cara maledogkeun batu. Jual beli lempar batu ya. An wa an bai'il gorori nu kadua nyaeta
jual beli dina bab tipu daya gitu. Nipu gitu nyata mun urang mah memang kamari kenuju rame jual beli goror teh nyata jual beli online gitu nya lantaran sistemna nipu. Tapi lamun misalkan henteu nipu mah bebas mangga gitu dan jual beli online ge halal gitu nya. Komo deui mun misalkan aya nama sistem Zoom kan aya oge misalkan WhatsApp videonya gitu divideokeun barangna gitunya bari ngobrol gitunya secara langsung atau tapi zoomingnya batur mah zooming teh daring gitunya ieu mah bari jualan online gitunya tah teh sawios gitu atau tapi misalkan aya di Instagram live gitu tah eta jual beli dina Instagram teh jadi masalah mangga secara online nu penting sakali deui teu aya goror teu aya tipu daya. Tah jual beli hasotnya jual beli lempar batu, jual beli bari maledogkeun batu. Di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di zaman jahiliyah kapungkur, iya jadi kebiasaan. Gitu. Jadi hal anu adat istiadat atau biasa, umum. Jadi misalkan kieu, lamun misalkan urang bade meser baju, gitunya, si baju itu ditumpukan di hareup, gitu, di payunan urang. Tah anu mana nu beunang baledogan urang gitunya eta dijual gitu. Dek butut eta mah teu apal barangna siga kumaha. Nu penting mah nu beunang baledogan batu urang tah eta nu dicana kudu gitu, anu dipeser. Contoh misalkan deal tah kabeh nu aya di hareupeun teh gitunya dijual seharga 100.000 gitu. Tah di baledog eta beunangan eta mun misal butut gitunya teu bisa kumaha teu bisa komplek. Angger bisa gitu. Gitunya 100.000 gitunya. Tah lamun misalkan alusnya anggar sakit gitu Bu. Nah, urang mah judinya untung-untungan ningannya bari dibaledogkeun gitunya tah sok rame dan karena itu gitu. Eta teh kenging hukumna anbail hasad. Nu kadua biasana kalakuan jahiliyah kapungkur mah jual beli hasad teh nyaeta dina bab jual beli tanah gitu. Jual beli tanah teh sejauh batu yang dilempar gitu. Jadi lamun misalkan sok tah tanah ieu dijual sakumaha gitunya pokokna mah sajauh didinya maledogkeun batu gitunya luas tanahna teh gitu. Tah berarti deal hargana misalkan 100 juta. Tapi can buku kan barangna gitu. Buah-buah ge dijalikeun gitu. Mun aya nu dijalikeun pas maledogkeun kan 5 meter gitu 100 juta liweuh gitu kan. Nah, teu buku gitu. Eta jual beli hasad kapungkur gitu. Kapungkur mah urang mun keur SD gitunya gitu. Wi sakola sok aya kigituan nya bari baledog gitunya meunang nu naon ta eta gitu teh apal. Jerona teh naon pas dibuka cenah gitu. Babalonan cenah gitunya. Tapi lamun misalkan ditinggalin wah meunang 5.000 cenah nya sakali maledog teh 500 gitu. Eta ge sami teu puguh jual beli hasad jeung jual beli goror nya tipu daya. Entong haram hukumna. Tah tarik cupang sering deh apal biasa nama di kieu nya tah gitu cenah euy tuhan tarik ayaan tah gitu puguh gitu nya eta sami gitu. Lamun hadiah mah teh janten masalah gitunya nu jadi masalah ieu jual beli gitu. Lamun misalkan beunteutnya kajantanana siga kieu hadiah mangga gitunya teu aya daftar teu aya naon pokona mah ieu mah masihan ngan untung-untungan pokona mah anu beunang kadinya ke meunangna naon gitu. Tah eta mah teh janten masalah mangga hadiah eta gitu. Ngan anu jadi masalah mah mun misalkan aya pendaftaran gitu atanapi emang jual beli di dinya judulna tah eta haram gitu teh kayaknya gitu. Janten anu haram nama sanes lempar batuna gitu tapi aya itikat jual belina tah ieu jadi masalah gitu. Salajengna hadis nomor 817. Wa anhu ieu hadisna ti Abu Hurairah nya sumberna. Da seseueurna mah hadis mah kitu nya ngeunaan bab ieu di Jabir kitu nya di Ibnu Umar di Abu Hurairah kitu nya margi naon ieu mah masantren sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana kitu nya Ibnu Umar Abu Hurairah kitu nya nu malah santren mukul ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Umar teh nami aslina teh saha? Ibu mah apal teh. Oh hilap deui eta saberapa bulan ibunya gitu. Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi Al-Yamani ya Abu Hurairah bapak ucing.
Wa anhu hiji hadis di Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasaura man ishtara ta'aman fala yabihu hatta yaqtalahu. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing saha anu ngagaleuh atanapi meser tuangan nya fala yabihu omat tong waka diical hatta yaqtalahu satu acan ditimbang gitu. Rawahu Muslimun ngariwayatkeun Imam Muslim. Kiwari seueur nya gitu bab jual beli anu kieu nya urang meser gitunya di hiji online gitu teu kukuh timbangan jeung takaranana jol diical deui gitunya. Tah urang teh ngical teh teu gaduh barang gitu tapi takaran jeung timbanganna can kukuh bener teu eta teh gitu. Engke aya istilahna teh gitunya jual beli can aya di tempat si barangna teh gitu. Aya ke hadisna panjang gitunya. Tah di antawisna ieu sami gitunya nyaeta jual beli tuangeun nya anu ku urang eta teh can kukuh etangan takaranna sakumaha gitu. Urang meser gitu. Dina harga misalkan 50.000 gitu. Kadang-kadang ku urang dituang heula teh di tanapi henteu tapi teu kukuh takaranna sakumaha. Akhirnya diical deui gitu lantaran naon misalkan permintaan keur seueur nu penting mah ditebak we tah haram hukumna sia gitu lantaran kedah leres-leres jelas gitu dina Islam mah takaran timbanganna kedah leres gitu. Jadi sekali deui mun jual beli boh beas gitunya atanapi misalkan minyak kelapa gitu gula jeung sajabana eta nalika diical kedah jelas takaran jeung timbanganana gitu. Lantaran naon aya ancaman gitunya dina Quran surat Al-Mutaffifin jelas wailul lil mutaffifin kacilakaan pisan gitunya neraka gitu keur jalma-jalma anu curang gitu. Alladzina idzaqtalu 'alan nasiyas taufun mun manehna nakar gitunya keur diri manehna gitunya meuli keur diri manehna meta dipinuhan. Alladzina idza qalu 'alan nasi yastaufun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun tapi nalika dijual deui ku manehna dikurangan gitu. Teu puguh timbanganna nu penting masa kitu we padahal dicokot heula ku manehna gitu. Tah eta teh al-mutaffifin eta teh mangrupikeun surat anu turunna teh salarasna mah ka kaum Madian ka kaumna Nabi Syuaib gitu. Ka kaumna Nabi Syuaib kaum Madian kalakuan teh kitu gitunya nyaeta tukang korupsi koruptor kumpul gitu tukang bab ngurangan timbangan takaran gitu. Dina Al-Qur'an kan ayat 2 nya surat anu dikawitan ku wailun gitunya nyaeta wailul lil mutaffifin sareng wailul likulli humazatil lumazah gitu. Wailun teh naon saur Imam Al-Qurtubi wailun teh nu kahiji al-azab gitunya. Al-khizyu nu kahiji teh nyaeta kahinaan, anu kadua al-azab nyaeta azab, anu katilu al-halakah pasti binasa gitu. Cek para ulama nu sanes memang aya hadis dhaifna ari wailun teh nyaeta hiji lembah, hiji lengkob nu aya di neraka nu paling jero gitu. Tapi hadisna dhaif anu sahih mah wailun teh eta teh mangrupikeun kacilakaan anu kacidah hebatna ke hiji jalma. Geus dicawiskeun pokona mah jalmi eta pasti asup neraka gitu. Nyaeta jalmi nu kahiji nya anu ngaganggu harta batur gitunya, anu kadua nyaeta wailul likulli humazatil lumazah jalmi anu ngaganggu kehormatan batur gitu. Jalmi anu ngaganggu kehormatan batur gitunya boh kehormatan diri getihna eta haram hukumna gitunya pos pasti dicawiskeun jadi pangungsi neraka. Tah yo ge kitu nya gitunya di bab al-mutaffifin jalmi anu curang gitunya boh dina takaran timbangan malahan dina hadis-hadis nu sanes eta mah dibalesna oge gitunya mun wailun lain ngan hungkul engke di neraka tapi di dunia ge bakal aya babalesna gitu. Di antawisna ta jalmi-jalmi nu sok kurangan takaran jeung timbangan nya urang mah ayeuna mah elitna mah korupsi gitu. Mun korupsi geus merajalela gitunya pasti bakal beunang gitu di dunia saacan di akhirat komo ke di akhirat gitu. Nah, ieu sami gitunya. Nah, jadi mun aya curang dina bab timbangan gitunya henteu ditimbang heula urang ngical tuangeun
eta sami nya eta kecapna wailul lil mutaffifin gitu at-takfif aya asal kata at-takfif teh lembut gitunya sakedik lantaran naon curang mah tararea biasana saeutik mun curang rea kapanggih gitunya mantap at-takfif istilahna teh al-mutaffifin gitu aya sami iktala yaktal. Selanjutnya hadis nomor 818. Wa anhu hiji hadis di Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'ataini fi bai'atin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur Abu Hurairah tos ngalarang ngeunaan dua jual beli dina hiji jual beli. Rawahu Ahmad wa Nasa'i ngariwayatkeun Imam Ahmad sareng An-Nasa'i wa Sahih Tirmidzi wa Ibnu Hibban ras disahihkeun ku At-Tirmidzi jeung Ibnu Hibban. Contohna kieu dua jual beli dina hiji jual beli teh gitunya sok menang didinya nyokot gitunya mobil tapi didinya kudu meuli heula motor nu ieu gitu. Tah eta syarat disyaratkeun gitu. Jadi aya dua jual beli dina hiji jual beli teh kenging hukumna lantaran naon anu ditujuna akadna manehna bade meser mobil tapi aya syaratna gitu sok gitu meuli mobil tapi kudu meuli heula nu ieu gitu kakara bisa meuli itu gitu eta haram hukumna teh kenging gitu urang mensyaratkan sesuatu di luar akad jual beli gitu nu kamari mah kamari geuningannya diuningakeun nya sok kenging gitu nya bapak gitunya atau napi anjeun gitunya AA gitunya meser motor ieu tapi syaratna kedah nikah jeung si neng gitu dah gitu teh kayaknya eta oge gitunya jadi eta mah nikah mah gak genahnya gitu dah eta mah loba gitunya nu hayang gitu nah ieu mah misalkeun gitu nu anu alim lah gitu sok menang gitu nyokot motor ieu gitunya tapi tah misalkeun cokot tah ieu kucing ring eta imah gitunya sakalian gitu dicanak kayaknya eta mah gitunya jadi sakali deui nya bab nu kararitu bab jual beli dua jual beli dina hiji jual beli teh kayaknya haram hukumna gitunya mensyaratkan jual belinya dina hiji jual beli terus syarat jual beli nu sanes teh kayaknya haram hukumna lantaran sakali deui eta nya di luar syarat jual beli anu khusus. Seueur eta bab eta ayeuna seueur nya di urang. Begituna kade haram hukumna. Salajengna hadis nomor 818. Wali Abi Dawud sedengkeun diriwayatkeun ku Imam Abu Dawud nya tadi mah riwayat Ahmad sareng An-Nasa'i aya tamlihat. Nah diriwayat Imam Abu Dawud mah man ba'a sing saha anu ngajual nya bai'ata ini fi bai'atin sami nya hiji jual beli nya dua jual beli tina hiji jual beli falahu au kasuhuma nya maka keur manehna meningkeun ge dicokot anu kurangna nyata meningkeun nyokot hiji awir riba tapi mun dituluykeun eta kaasup riba gitu teh kayaknya gitu. Dan kalakuan anu model kitu teh gitunya pensyaratannya dina hiji jual beli jadi dua jual beli teh eta teh riba maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam candak hiji gitunya au kasahuma teh dikurangi gitu dicandak anu kurangna dicandak anu hakikat tina akad jual beli teu kenging nyandak jual beli anu jadi syarat anu kadua gitu teu kenging gitu lantaran naon saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta bisa beunang kana hukum riba gitu. Jelasnya dina Al-Qur'an ari riba teh gitunya fa'dzaru bi harbin minallah wa rasul gitunya umumkeun saur Allah Subhanahu wa taala sing saha anu embung lepas dina riba umumkeun perang jeung Allah jeung Rasulna sakaligus gitu kade gitu. Seueur lah dina Al-Qur'an nya ngeunaan bab riba mun keneh dibersihan di ayeuna gitu. Samampu urang. Lamun misalkan kaitanna gitunya urang lantaran ku kabutuhan nya kabutuhan kumaha heula gitu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge urang uningan nya umina sakitu-kitu nah we gitunya milih hirup sederhana atau misalkan dina kaayaan gitunya anu sederhana teh kudu rariweuh lah gitu.
misalkan terkuang dan maut kalaparan dijamin nya umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam gitu teribah lah gitu insya Allah salami urang nyepeng delegnya karena Al-Quran dan Sunnah nyepeng deleg karena syariat Allah Subhanahu Wa Taala dijamin ku Allah Subhanahu Wa Taala yakin tadinya gitu tekedah ribut gitu. Jadi sekali deui nya kade gitu dina bab syarat-syarat jual beli anu teu aya dina Islam gitunya mending keneh dikandunkeun jual beli eta tong nepikeun ka urang beuleuk ku kahayang gitu peda hayang gitunya misalkan kendaraan eta gitunya atanapi barang eta nepikeun ka urang terjebak karena keharaman Allah Subhanahu wa taala nyata contohna riba gitunya contohna tadi aya syarat jual beli anu di luar jual beli anu sanyana kumaha cenah lamun misalkan jual beli na contoh gitunya memang ada para ulama menyebutkan gitunya mun kontan gitunya hargana contoh 50.000 gitunya lamun dicicil 100.000 kayaknya itu mangga teu sawios kredit gitunya eta mah teu jadi masalah kredit mah gitu kontan 50.000 gitunya mun misalkan di kredit gitunya jadi 100.000 mangga eta pilihan urang bagi anak milih rumah teh janten masalah gitu mangga jadi di kredit jadi 100 lantaran naon lantaran dina sistem gitunya jual beli dina sistem barang sakali deui eta aya istilah gitunya barang teh bertumbuh aya nu menyusut gitu. Nah jadi kadang-kadang mun misalkan pun nanya bab bumi gitunya eta kadang-kadang bisa wae hargana engke eta tanahnya langkung kaluhur mantapnya mun dicicil pastilah ada awis gitunya benten gitu teh jadi masalah gitu da eta mah memang sistem ekonomi dah memang umum gitu teh jadi masalah anu masalah mah nya eta dina nalika gitunya urang nambut artos sami zatna gitu artos teh gitu tah dipiwarang di langkungan gitu lantaran zatna artos sami sanes barang gitu tah eta tah mun misalkeun engke nya malikeunna ayeuna sakitu lamun malikeunna engke mah jadina nambahan da eta nu riba lantaran naon riba mah dina mata uang lah mun urang dinar dirham jeung dirham emas jeung emas gitu eta teh ini gitu hukumna eta masalah riba tapi lamun misalkeun barang beunangna kejadian masalah ngapati eta mah gitunya dagang mah siga biasa ya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kadang seperti itu gitu kan modalnya disimpulin sakieu ye gitu mangga sok pada sabaraha gitu tawarkeun ieu sakieu bebas gitu sistemna ada eta mah ngabati gitunya teu jadi masalah tapi lamun misalkeun nical artos ku artos deui model misalkeun dina Ramadan tah gitunya tah sok riweuh gitunya tukar uang geuningannya nah tukar uang nu butut kudu alus kudu ditambahan 5.000 dina hijina teh 100.000 na teh doraka eta mah gitu tekenging gitu eta riba kalau betul antara naon nical anu sami sama mata uang gitu. Lajeng hadis nomor 820. An Amr bin Syu'aib hiji hadis ti Amr bin Syu'aib an abihi ti bapakna an jaddihi oge ti akina. Qala anjeunna nguningakeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran la yahillu salafun wa bai'un nya teu halal namun jeung ngajual gitunya wala syartoni fi bai'in tuluy dua syarat dina jual beli wala ribhu malam yadman aya istilah nantinya mal wala ribhu malam yadman nyanda kauntungan nya tina barang anu can ditanggung nya nah sami wala bai'u ma laisa indaka eta hakikatna teh jual beli tina barang anu can aya di payuneun urang gitu nya wala bai'u ma laisa indaka gitu nya jual beli barangna can aya di payuneun urang can apal jenisna siga kumaha eta haram hukumna gitu. Rawahul khamsah ngariwayatkeun Imam 5 wa sahahu Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah wal Hakim nya disahihkeun ku Imam Tirmidzi, Ibnu Khuzaimah sareng Imam Hakim gitu. Sababaraha contohnya nu ningakeun ngeunaan la yahillu salafun wa bai'un namun nya tuluy nical gitu nya contoh sok nya misalkan didinya di pasihan namun gitu
misalkan 10.000 gitunya, tapi tak kudu meuli barang ieu gitu, hargana 5.000 gitu. Jadi manehna balik deui ka manehna duitna teh gitu, tamuter gitu. Sok dipasihan tamuta salafun wa baiun, sistem siga kitu haram di Islam teh kayaknya aya syarat nalika manehna nginjeumkeun artos gitu. Sok nginjem duit sabaraha gitu, nginjem duit 100 juta tapi syaratna tah kudu meuli imah ieu, ya imah urang gitunya, hargana sebenarnya 150 gitu, jadi balik deui gitu. Misalkan manehna nginjem 100 juta kudu dibalikeun deui ngajual ieu gitunya, geus ribu eta mah gitunya. Tah nu karar itu syarat-syarat anu model gitu eta batil nya, haram dikenging gitu. Seueur lah gitunya di urang ayeuna kiwari saja gitu gitunya. Sok dibere injem asal gitunya maneh gitunya meuli barang urang gitu. Tah nu karar itu haram. Salafun wa baiun eta haram. Kan kahiji. Wala syartoni fi bainin. Anu kadua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalarang nya dua syarat dina hiji jual beli siga tadi eta mah gitu. Sok maneh meuli nu ieu asal syaratna maneh kudu kawin, misalkan ini budak jomblo teh payu gitunya, mah maneh kudu kawin gitu. Tah eta haram hukumna. Aya dua syarat gitunya dina hiji jual beli gitu. Eta ge sami gitu. Teu kenging nyaratkeun sakali deui hiji hal anu teu aya aturanna syaratna ti Allah jeung Rasul haram gitu. Teu aya gitu syaratna ti Allah jeung Rasulna urang mun meuli barang ieu kudu kawin aja budakna teu aya gitunya. Teu aya tak urang nyeun syarat siga kitu, lamun teu kitu haram gitunya. Ceuk manehna teh manehna kalakuan justru anu haram teu kenging. Nu katilu wala ribhu malam yadman gitunya, urang teu kenging nyandak kauntungan nya tina barang anu teu urang ditanggung gitu. Jadi urang misalkan tengah nanggung hiji barang gitunya, tengah gaduhan hiji barang, tapi urang nyandak kauntungan tidinya gitu. Memang aya para ulama menyebutkeun gitunya ieu nyaloan gitu. Nah, contoh urang kan gitunya teu nyepang salaresna mah gitunya menanggung tiketnya kan kudu nama, contohnya misalkan mengbal tiketnya kan wajib nama dijual tiket resminya. Tah eta teh lain tanggungan urang, lain tanggung jawab urang, tapi urang dipeser gitu. Naon ame beak tiket di ditu akhirna kan areangan. Tah urang dimahalkeun gitu. Tah sistem model siga kitu teh haram nyaloan gitu. Haram hukumna lantaran naon lain bagian urang sebenarnya mah tiket mah gitu. Tah nu meser tiket dicalok ge haram kade gitu. Jadi lamun misalkan keugeuh hayang lalajo Persib gitunya geus eueuh tiket mah gitu. Akhirna mah meuli dicalok gitunya. Tuluy hargana teh nu asalna 50.000 misalkan jadi 200.000. Da hayang lalajo bakat tuku kerennya gitunya, atau misalkan bakat tuku gegerebek hayang lalajo dipeser we gitunya 200.000 tah teh haram teh kayak ini. Darurat Ismail. Apa atuh euy cenah deui cenah gitu, makanya Persib lawan AC Milan. Nah, sakali deui teh kayak ini gitu nya tah ieu nya jual beli nya nyana kauntungan tina hiji hal anu teu ditanggung ku manehna. Manehna lain tanggungan manehna saresna. Gitunya manehna nyawan istilahna teh cek para ulama. Anu terakhir, anu kaopat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalarang wala bai'u ma laisa indaka. Jual beli nya anu barangna can aya di payunan urang. Tah sami siga tadi jual beli dalam kucing dalam karung gitunya. Nah teu hukum. Misal urangnya tadi gitunya jual beli online gitunya, da geus pasti barangna isukan bakal datang gitunya alus gitu. Tah akhirna ditawarkeun deui ku urang teh lantaran emang barangna keur sae, misalkan keur payu gitu, keur seueur anu nyumukeun. Yeuh urang boga ieu barangna, misalkan gitunya mun urang mah ayeuna gitu tiket konser siga tadi atanapi naon gitunya, atanapi misalkan barangna teh kucing gitu. Kengengnya haram jual beli kucing mah, atawa tuangeun gitunya teu puguh ieu takaranana, misalkan gula keur hese atawa misalkan beas keur hese tah disebabkeun ieu beasna teh ieu can puguh padahal gitu. Tah nalika aya di payunan urang ternyata kanyataanna teh siga kitu barangna gitu teu puguh. Tah akhirna gitunya aya anu dirugikeun dina jual beli eta. Tah sakali deui nya dina bab Islam mah kedah disalametkeun gitunya tong aya nu dirugikeun gitu.
Islam kedah gitu. Jadi dina bab jual beli oge sami kedah jelas lah barangna, kedah jelas takaranana, kedah jelas timbanganana, kakara eta biasa diical gitu teh kene. Itu orang jual beli kucing dalam karung, jual beli goror, jual beli hasotnya, jual beli malayabiu malaisa indaka gitunya. Baik ulang malaisa indaka anu can dimiliki urang eta tong maka dijual beli boa-boa gitunya di jalan teh leungit gitunya. Boa-boa misalkan gitunya nyelap gitunya atau misalkan kakirim ku dipeli-peli nanti ka batur gitunya hese jadi we batal kan jual belinya teh para umum aya nu dirugikeun eta nu bakal jadi masalah. Jadi sekali deui da Islam nya ngalarang ieu teh sanesna naon tapi kanggo kasalamatan urang sadaya. Itu painten biasa dibahas dina kesempatan ayeuna. Mudah-mudahan orang biasa nyambung deui juga dina kesempatan sanesna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.